Ah, aing pala udah sebut gelo euy euy. Monyok hujan mincir tah nyebor. Ah. Boga denungan ah, pileg nih. Ah. Beri cuplak deh, tuh udah hujan. Aing teh digugu sok murang-maring kana sagala deh. Bengok si Haji mah. Nah, sia. Aing pasakeun deui. Ini ka aing teh kudu diksakeun. Beri hujan kudu nyebor ngincir. Bayaran dianyuk wae teh tah. Mana deui kadon ngopi we udud. Aing ayo we. Bae dah cenah ge eueuh atuh sia teh. Oh, Bae kopi dewek we disalahkeun. di dieu cicing. Tangga mana meni antep kincir sangga guling. Baru nguseup dewek teh ah, kudu ngincir riweuh. Antep, antep, antep bae Haji mah can ka dieu lah. Antep. Heeh, bae nya. Kopi we kopi. Ah, si Haji maram jadah. Hujan kirek dicebor alan. Kumaha ieu urang? Teuing ah bari dianyuk bayaran ge ah aing. Tuh. Kudu mah urang teh teh nit nguseup. Oh, oh. Urang ditah nyebor. Udah kompetisi orang gitu itu di itu tuh di malah nyengket. Aing. Kumaha tuh ari urang sia ayeuna? Ieu mah mun hujan gede ah ya. Mungkin kincir mah balik ke urang mah ieu mah. Mantep. Kumaha mun si Haji ka dieu euy? Ah, peduli teuing si Haji tadi mah cari pindah-pindah we. Kumanehna antep. Kumaha itu euy. Ngarit can bebenangan, mending geus cukclak kieu hujan. Domba geus kagauran ieu teh. Mending geus hujan kieu, jukut can bebenangan ieu teh. Kumaha nya euy. Naon ngincir? Aduh, ampun eta bebengok si Haji. Ciga tuh hujan kieu mah dikincir jeung nyebor deh. Ah, peduli teuing. Ieu jukut can meunang. Aing kumaha nya euy. Ieu kitu nya. Heueuh ah, penting mah jukut teh ku aing ye. Lumayan aya mun sakarungeun mah. Ah, di dieu heula yeuh. Aya selang ka mana nya euy? Nu dewek ieu mah ya. Tuh. Tuh, anjir. Babal make selang dewek ieu cai. Untung ka dieu lamun teu balik deui ka tonggoh. Teu geudeuluan. Ah, mah teu jauh ieu mah bongok sikalan. Ayo ngomong heula, nginyeum tuh ek ngincir nyebor. Ah, anjir. Lan, Heuy. Saat anjing tuh kincir ge. Teang heula kitu. Maka sa cai nu saha eta? Si RW. Ah, mah balik. Balik pemajikan si RW mah kalakah mandi. Wah, Oh, dia oh. susul lah, susul lah itu. Aing. Kudu make cai nu si RW atuh riweuh. Mah nya lesotnya euy. Kerek sakedeung. Ah. Geus masalah babongok si RW da cek aing ge jelema sulit ati kitu mah. Cek aing antep heula nya. RW. Woi. Minjem heula atuh sakedeung. Minjem naon? Cai da geus bebeja atuh. Bebeja ka saha sih aing? Pamajikan RW bieu memeh ka dieu teh. Bebeja heula urang teh. Nah, ada bieu majikan dewek nge-SMS. Eta mun keur ngarit mun balik-balik bang ninggalin cai cenah. Oh, acan meunang-meunang acan atuh ngaritna ge engke balikna. Ieu mah kerek dia inditna. Paling ini mah. Kagok mun keur mandi. Ya, kagok kagok paling. Si aing keur mandi. Si lain kagok ya. Eh, cai saha? Cai nu RW mah. Oh, oh. Aing geus mayar atuh tamu mayar teh meureun hayo meni sulit-sulit teuing piran sakedeung. Mayar ka saha? Engke ku aing diomekeun deui atuh cai. Lain mayar ka saha? Pamajikan RW meni budeg-budeg teuing. Ah, ngomong majikan dewek ge. Keur mandi dia. Oh, dia teh panggih di warungnya duitna cai teh mayar cai nginjem heula sewa oh. Sabaraha? Oh, 100.000. Iya, majikan dewek ke tuh ngomong aing ngarit muka bako 100.000. Tuh beja. Tuh atuh sok, dewek balik lah. Oh, temen sulit-sulit teuing atuh duit hayang. Di mana nu baju kut euy? Ah, deui lihat nyaman kayak itu daun jagong gitu ah. Ah, daun babadotan tadi dinya tang ngarit. Di mana? Ah, dinya di tonggo jig gitu ah. Oh, nih kosong pisan euy. RW belegug sia. Ah, si kehed masuk ke daerah hul euy. Oh, aduh kayaknya. Bisaan eta mah. Wakil kan deh. Kau masuk deui ya, mantu gak itu. Pan, siomekeun cai euy. Geus. Oh, atuh. Aing dieu. Lamun teu ngusap dada jeung si RW gelut aing tah. Berarti urang nu ngeunahnya cicing we urang nya. Oh, maneh mah udud deh, jeung udud. Ripuh euy. Mana mah nyeri hate rek teu ini teu nguseup kita euy. Oh, sarua urang ieu ah. Anjir. Aduh, ieu euy. Jagong gede kieu euy. Wah, ieu mah 4 poe deui 5 poe euy. Diala sigana meujeuh euy. Cian nyeborna beres euy. Ah, eueuh euy geus baseuh geuningan. Raya geuning manusia teh euy. Sampeurkeun euy ah heula. Tuh geuning euy si Haji na mantog ka dieu. Nah, bari lengo geura euy. Ah, teu barang gubuk. Pelit pisan Haji teh anjir eta mah ah aing mah. Ya, pelit ka aing ge. Pelit heueuh ah. Han, hoi, beres nyebor teh beh. Saeutik deui. Naon sih tadi ge udud tuh tempo mana sapatuna aya ledok. Urang nu ka itu ka dieu mah tuh tempo. Aduh, naon godog sia teh atuh. Oke lah cing, kena kincir urang cing. Oh, sok. Anjing boga babaturan, usah hulueun. RW usah hulueun. Sia kumaha digawe henteu ari tingali nu hiji lemedok kitu. Mata ka tadi ka dieu aing. Aing di ditu tuh, ka itu aing ngomekeun cai. Mana nama udud we eta ieu beak satengah bungkus. Dek naon deui balik deui. Itu mana diomekeun kincir teh? Caina Diomekeun. Ah, aku itu saat. Ah, kehede. Ah, malu RW ieu mah. Sok sia gadeg bedeh. Ku aing teh dibayar. Aing ngabeleg babaturan susah hulueun. Boga RW saruana aing jadi katemleuhan. Mantog aing mah dek nguseup. Antep si Haji tah jeung budak anyar tah. Goblok. Aing jadi nafsu kepegong tungtung nama.